Pian lapar ya. Boga duit henteu. Sarua urang ge boro-boro. Maneh meureun eta aya. Asli urang teu boga pisan, boro-boro urang ge. Urang ge euweuh euy. Mun aya mah moal jajan jeung urang. Heeh, mun ayeuna ge urang geus jajan. Iya. Euy, Aya Ubed. Heeh, urang urang akalan. Kumaha? Maneh pura-pura boga hutang ka urang. Heeh. Maneh ampunan ku urang tagih heuh. Heeh, siap sok. Sok. Yuk. Heuh, sok. Mana utang teh? Ya, urang teu boga duitan. Ah, gandeng sama Asli. gede wadul ngomong sore-sore. Oke atuh urang. Isukan lah atuh lah. Asli Ah, urang tong mah. gede wadul maneh teh lah. Diekeun utang buru. Awan isukan we atuhan. Ngomong sore-sore maneh Kela mah. kela kela, aya naon euy maneh? Aya naon rasea Tuh wae iya sia boga teh. hutang. Boga hutang naon ieu maneh? Teuing ngomong sore-sore cenah. Bayar sia teh boga hutang teh. Oh, teu pira 20 ah. Heuh teu bogaeun meureun euy maneh. Oh, munyal abi keur butuh ayeuna. Oke atuhan isukan Sia mah rupa-rupa wae ku aing mangayarkeun tah. Awas sia mun sakali-kali deui leutik keneh ujang anyus sia mah. Tah, tah 20.000. Ya teh. Goblok. Awas ya kali-kali deui ngahutang. Hitung maneh aya Ubed. Sia aing oge nya. Heeh, bener. Nipu Ubed mah babari. Ieu menang 20. Ayo tuh bagi dua tuh. Heeh, 10 ewang. Santai we, santai. Ayo urang jajan ah.